Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Hari Bandung, umat ulah anu pundung. Di sesi urang wawancara jeung ya Emon Bibar ya dia. Mon, ini sok nembak? Suka. Hah? Suka. Sok nembak. Posisi bagian naon? Backer. Backer? Mana ya backer? Aya striker. Oh, striker. Aya. Oh, striker lah, backer. Striker. Oh, Backer mah jam aja. Lain. Coba back atau striker? Striker. Oh, backer. Backer mah jam atuh. Striker. Oh, striker masuk ngasupkeun teh. Pernah ngasupkeun? Top skor sekarang. Liga mana? Liga Champion PDAM. Udah asli mana teh? Iya. Oh, kita ya top skorna di sisi lapang kita gitu, dari sisi lapang. Oke, gandengan unggul. Ayo Rockstar FC atau promosi dukung kan atuh. Final Second FC lawan CC. Oh, ini mau ngedukung Rockstar FC juga ngedukung ya? Kamu harus dukung. Oh, kalau itu saya pasti ngedukung dong. Kalau saya mah kan pasti ngedukung. Ada apa? Ada apa? Nah, kalau saya tah, iya. Ada apa? Penampakan. Justin geleber-geleber. Jadi oke, harapan yang Second FC kumaha? Harus lebih Tadi kuat. atau ninggalin lain gituan tuh lu keneh. Harus lebih semangat, harus lebih kuat, semangat terus lah buat anak-anak Second FC. Dan intinya mah buat anak-anak Second FC, Kabur mau. jangan pantang menyerah, berjuang, latihan, nu alus, Sama banget nih. Juara pasti insya Allah, mudah-mudahan jeung omat lamun juara engke hadiah tong didahar kabeh, sisikeun jeung anak yatim, karena kabeh oge titipan, juara titipan, harta titipan, kabeh nu aya di dunia ini titipan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dari Bandung, omat ulah anu pundung.